hanca bade neraskeun hanca dongeng nu katinda carios nyambung judulna nyaeta Elisan. Ieu dongeng para wargi karangan Koswara ajeuna teh ningkat bagian ka 43. Wadas tenang para wargi ya. Atuh mikrofon kena dilereskeun supados ka ieu naon teh suanten lebetna nyugemakeun gitu para wargi. Da kena dilelempeng sagar ubi. Waduh, teh dilelempeng ngecilaka para wargi. Sagar ubi kena dilelempeng ieu dilelempeng heula mikrofon. Mangga urang teraskeun para wargi carios nyambung judulna nyaeta Elis Ani karangan Koswara dina bagian ka-43. Para mitra sadaya bari gek diukop kana es dina termos. Terus didahar Bu Endah gancang awalon. Ugu aya kepentingan bi, tas udar ider we lah jeung bapana. Duh. Aya ku amis es tehnya buatan saha bi? Aduh buatan Ceu Enoh teteh di Tegal Kalong. Utan teh kitunya meni bisaannya. Kop hiji deui, dua, tilu, nepi ka opat. Es dibungkus plastik sagede leungeun orok teh beak. Manihana angna keur sigana mah Bu Endah teh. Eta bangun bunga geuning jeung pangi jeung kuring teh bi. Aya naon bi? Bu Endah bari daria tumanya bari diukna ngeser ngadeukeutan ka Bi Emin. Bi Emin memang kabeneran daknya manehna teh aya bejakeuneun ka Bu Endah. Nu batak gancang we ngajawab kana kapanasaran Bu Endah. Anu mawi eta teh nya. Bibi teh tadi teh kinten-kinten 10 menit. Satu acana sumuhun agan sumping. Bibi teh ningal aya dua urang istri ngaranek we dipal-dipali payuneun bumi ieu naon teh kagungan. Lila nya kirang langkung setengah jam mah panginten. Kakitu agan tur ibi teh apal nu saurang mah nyaeta putra juragan pameget anu katelah Neng Eulis. Kutan bi Bu Endah teh burung ngagebeg oge. Kungsi disampeurkeun ku bibi atawa Eulisna kungsi ka dieu? Ngadadak jajantung Bu Endah ratu binuh ku sagarupa perasaan. Anu mawi teu kabujang ditepangan da bibina nuju repot ngaladangan. Di dieu seueur nu jajan diantosan ka dieu ge henteu wae. Sakitu diantosan lami kabujang we marulih deui. Mung teu kantos lami agan sumping. Da saupami nganggo ieu mah jalan ti kidul kana tangtos baris patepang di jalan panginten. Kuloneun sasak nu baris tepangna teh agan. Ku hanyakalnya
Bimin nabat manghanjakalkeun sagala rupa ku ayana eulis teu bisa pajongho ka jeung nu jadi inung bapana. Nyanya memang hanya akal kuring oge tapi ketang. Ah, mangsa bodoh lah bongan teu sabar. Aibi, hayang boga duit rada gede. Daria nyaritana atuh Bu Endah bari neuteup ka Bi Eus. Ngan ka Bi Min bramitra anu nungguanna kumaha reaksina. Bi Min meni curinghak. Agung teh kinten-kinten sabaraha, Agan? Nya kurang leuwih 100 ribu mah. Aduh, kantenan we hoyong mah Agan. Aduh lumayan kangge namihan modal. Kumaha carana Agan? Bimin langsung kataji katariku omongan Bu Endah. Kalayan tenang ngebangun anu taya naon-naon. Bu Endah pok nyarita. Ngajawab kana pananyana Bu Min. Carana mah gampang nyaeta. Bibi kudu nurut ka kuring, ulah baha. Ih, ari artos nati mana kawitna eta teh nen. Nyati kuring tah tinggal itah. Bu Endah langsung ngaluarkeun duit tina loket. Bari dibawa ditemongkeun arita teh ka Bu Min. Tah, tuh tinggal itu. Kami tante. Aduh. Atuh kantenan we Agan. Aduh, artosna ge meni jalak-jalak keneh geuning. Dawet teh keneh atuh Bi. Meunang bieu nyokot ti bang. Tah mun Ibi hayang ieu duit pangaji 100.000, carana gampang. Kumaha? Kumaha Agan? Kumaha cing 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 cing? Tapi kudu ingat hal ieu terusia. Mudian mah nya ulah nyaoeun ka asup oge salaki kuring. Buktina Kang Abdul kumaha? Kira-kira sanggup henteu? Sanggem lah. Wanya teh sanggem nu penting mah artos aku ayeuna ka ieu. Kapibana aku Bibi. Bi Min langsung janji moal bebeja ka sasaha. Ngingetkeun manehna butuh ku duit komo ieu ka itung gede. Keur ukuran manehana mah. Bu Endah imut ngagelenyu atuh manehna ngarasa sugema oge nyaksian sikep Nabi Min saperti harita. Syukur ari kitu kaayana mah Bi. Kakuringna ge atoh nyabinya. Bu Endah ayeuna mah ngomongna lalaunan bari ngareretan ka kaler jeung ka kidul bisi aya nu rek datang ka warung ngetereh-tereh. Dina kanyataanana memang teu katingali aya nu baris datang. Mumatak jongjonaker kaayaan Bu Endah teh atuh harita teh para mitra. Nya eta carana mah kieu yeuh. Kumaha Agan kumaha? Enggal Bibi atulah. Pokona mah ieu wartosan kana saran Bibi teh nyaan. Sabar atuh Bi sabar. Bu Endah langsung ngadeukeutan ka Bi Min bari terus ngaharewos. Bi Min ngadenge Bu Endah ngaharewos teh mangut sababaraha kali bari sakapeung imut, sakapeung seuri, sakapeung camerut sagala. Nyalah ngartos di tanggal beres we, asal leres we buruhna Agan. Cik Bi Min para mitra saterusna nyarita ka Bi Endah, Bu Endah. Gancang Bu Endah mikeun duit ka Bi Min bari pok. Kieu cara tabinya Bibi ulah bebeja ka sasaha ge nya. Utamana mah ka juragan pameget. Buktos nanya ka Kang Abdul yen tadi abdi ka dieu. Jeung bebeja ulah bebeja yen aya eus ka dieu. Jeung babaturanana rek nepungan ka kuring nya jeung ka Kang Abdul. Beuki lila beuki haros-hos lalaunan. Amalah kitu teu burung ngahareugeun atuh para mitra saat. Kabuna. Sok sanaos kitu teu burung kareungeun ku Bu Min bari manehna manggut sababaraha kali. Kumaha Bi Min? Sanggup atawa henteu ngarusiahkeun kajadian tadi? Ngarusiahkeun aya eulis jeung babaturanana nu datang ka dieu? Laras lah. Kene kumaha Bibi we neneng lah pokok namanya. Ye Agan semuhun neneng Agan, Agan nen aduh semuhun. Kumaha Bibi we Agan lah. Bener nyarita teh aya neneng aya Agan nen teu puguh teuing. Mun rek Agan Agan atuh ih sok aya-aya wae. Sok teu naheula ta duitna. Bisi aya nu ningali. Oh, semuhun mangga mangga mangga. Bari jeung leungeuna ngaleleper ngadegdeg. Bu Min harita nu naheula duit pangaji 100.000. Duit ladang gampang diasupkeun kana laci nu aya di dinya. Geus nuna duit mah gek diuk deui dina bangku panjang.
nyang hareup sagemlengna ka Bu Enda. Sakali deui omat nyabinya, sing bisa dipercayanya, sing percantan atuh ka Ibi Agan. Ibi mah moal rek betus atuh ka sasaha oge, utamina mah ka juragan pamegat. Namung si Ganunga gebeg Bi Min ngomongna teh teu dituluykeun lantaran manehna ayeuna bet diberean inget kana titinggalian tadi. Atuh nu kaitung penting oge dibejakeun ka Bu Enda. Namung eta agan sumuh namungna teh tadi teh Ibi teh ningali eta subuhun. Ningali naon Bi Min, ningali naon? Bu Enda ngarasa heran rewas jeung panasaran. Mematak langsung tumanya bari leungeuna nyepengan kana leungeun Bi Min. Ningali naon Bi, aya naon Bi, sok caritakeun. Anu mawi ningali Mang Oleh nu beuyeuh natah bumina palih kulon palih kidul aeh sumuhun tuh geuning tuh katingali jolra ti palih kulon tuh agan tuh. Mang Oleh teteh. Bu Enda najan tacan ngarti kana maksud omongan Bi Min. Teu burung manehna ge milu mencrom marengan leungeun Bi Min anu nunjuk ka palebah Mang Oleh nu keur leumpang ka kalerekeun. Bi Min langsung nerangkeun luyu jeung nu kumanehna katingali waktu tadi. Aisahna mah Mang Oleh sina ka dieu heula. Agan satu acana anjeuna lebet ka bumi na sakedap we. Gampang tangtu daekeun sina ka dieu Bi. Komo mun anu ngabejaanana atawa nu nitah mah abdi atawa bibi. Margi abdi ge terang yen antara bibi jeung Mang Oleh teh aya hubungan istimewa. Aeh, istimewa maksud teh. Ngan eta naha kumaha atuh? Kitu pangpangna Mang Oleh perlu sina ka dieu Bi. Bu Enda para wargi sadaya, harita teh bari jeung milu mencrom ka Mang Oleh nu leumpang beuki deukeut. Ka imahna nu aya kiduleun imahna Gan Abdul. Anjeuna panasaranna keur ngeunaan aya naon-naonna. Panasaranna maksud-maksud anu sabenerna pangna harita teh Bi Min nyaritakeun perkara Mang Oleh sagala rupa. Kieu geulanya agan. Eta tadi Ibi teh ningali yeuna eus teh ngobrol sareng Mang Oleh. Tah supados lancar sagala rupina hal ieu teh. Nu dibadandamkeun ayeuna saena mah Mang Oleh sian disaur ka dieu, diangkir. Heug dipasihan artos sapertos ka bibi enen atawa agan. Kumaha upami sina ka dieu heula agan? Kitu kutan, cilaka atuh. Yubi susulan heula atuh sina ka dieu. Bisi kaburu asup manten ka imahna. Lapur mun manehna ugal obrol atuh jeung Kang Abdul. Ya sumuhun kitu maksad bibi oge kangen nutupan maksad teh. Ciga tubi tugas mengkol manten tuh keun kuring atuh nyadiakeun duitna. Kabeneran ieu amplopna aya keneh. Mangga atuh agan mangga. Bi Min rusuhan langsung kaluar ti jero warung malah setengah lumpat manehna nyampeurkeun ka Mang Oleh. Ngaso heula para wargi ngaso.
Sri ngasupkeun duit pangaji 50 ribu kana amplop nu hiji deui. Nu kabeneran nyelap dina kantongna paneuteupna mah terus mencrong ka Mang Oleh nu katingali keur ngobrol jeung Bi Emin. Bareng jeung asupna duit kana amplop nu saterusna ku manehna diasupkeun kana loket. Katingali Mang Oleh jeung Bi Emin geges nyampeurkeun ka dinya. Ngahaja duana nage leumpang na bangun anu rurusuhan akar. Lantaran memang teu pati jauh dina waktu sakedeung oge, Mang Oleh jeung Bi Emin teh geus pabanggih, geus ngariung di jero warungna Bi Emin. Ku kabeneran memang tacan aya deui jalma lian nu datang ka eta warung mangsa pasosore harita. Sadatangna ka dinya gancang diajak nyarita ku Bu Enah. Mukie pok-pokanana. Duh, hapunten Pak Olehnya. Wireh bapak dipiwarang ka dieu heula. Diditu nama sasadu bari ngahaja, ngebrehkeun sikep nu hormatna keur Bu Enah teh ka Mang Oleh. Nu dimaksud sangkan pakarepan manehna bisa tinekanan. Aing teu sawios-wios agan namung aduh. Na bade aya naon kitu agan? Mang temen bini asal arewas kio semua. Mang Oleh langsung para mitra nemrakeun kaheran jeung kapanasaran pacampur jeung rewas sagala sanggeus semanehna aya hareupeun Bu Enah. Memang pantes naker lamun Mang Oleh boga pikiran kitu lantaran tara-tara tisasari Bu Enah make jeung aya kaperluan sagala rupa kamanehanana. Bu Enah kalah kaimut bangun surti kana kaheran jeung kapanasaran Mang Oleh. Malah dina ucap-ucapanana harita oge bangun anu taya naon-naon numatak riwas. Padahal ari hate nama ayeuna teh Bu Enah ngarasa gegebegan barang manehna ngadenge beja ti Bi Emin. Yen waktu tadi Mang Oleh kungsi ngobrol jeung eulis. Okna harita para mitra Bu Enah salsenater. Kedah reuwas-reuwas atanapi heran Pak Oleh. Da teu aya naon-naon matak reuwas oge. Ieu mah mung aya dugi keuneun sakedi ka Pak Oleh. Kudan teh kitu perkawis naon teh asun agan. Bade aya nu ditaroskeun ari tadi leres Pak Oleh kantos tepang sareng pun anak. Ning eulis maksud agan teh. Sumuhun putra juragan pamaget. Nya nasaha deui atuh. Barina ge jeung Mang Oleh yeuh. Ari keur kuring mah taya basa anak tere najan anak sabeulah oge ari kanyah mah estuning taya babandinganna atuh asa ka anak sorangan we amun geus boga teh mah anak kuring teh da ka eus teh ceuk paribasana lir ibaratna geuy nog beubeureumna kuring teh aduh hapunten we beli sumangemang kirang merenah agan teu sa teu naon-naon wajar mun Pak Oleh nyarita kitu. Iya matak aneh, ayeuna mah jawabe kapanasaran kuring. Nah bener Pak Oleh tadi kungsi tepung jeung pun anak? Bu Enah malikan deui. Para mitra nanyakin ka Mang Oleh atuh Mang Oleh mangut baripokna. Memang leres agan tadi sakedap jisim abdi teh ditepangkeun sareng Neng Eulis. Mung da teu ngobrolkeun naon-naon, mung naroskeun salira agan sareng juragan pamegat. Pedah teu araya, sun. Adabna keran Mang Oleh ngomongna ngarasa ajrih sigana mah ku kaayaanana Bu Enah. Teu ngobrolkeun naon-naon deui. Teu malihan mah kumargi abdi aya kapriogian ka Palih Kidul. Nya deras we dikantunkeun. Nah, ku juragan teu kabujeng kitu. Nu matak henteu pangnanyakeun oge. Aduh, sumuhun lah kitu wungkul atuh agan sumuhun. Mung naroskeun wungkul, nyaku jisim abdi teh disanggemkeun. Yen juragan nuju angkat. Mung basa naroskeun angkat kamana-kamanana diwaler teh kieu ku jisim abdi teh. Kumaha? Disanggemkeun teh terang we sumuhun. Nyaku abdi teh dipiwarang naroskeun ka dieu sumuhun ka Bi Emin. Red ka Bi Emin gancang Mang Oleh tumanya. Kumaha Bi Emin? Naneng geus kantos ka dieu atawa teu? Nu matak henteu. Temal Bi Emin ponok bangun nu hanya kalenaker. Uluh.
kudan teh kitunya. Beuh. Duka naon margina alimeun ka dieu sakitu kumang oleh di piwarang oge. Ngapu oge ah. Alimeun atawa lai beunten isineun we panginten. Red kabu enah kalayan pokna deui mang oleh nyarita. Kumaha tu salajengna aganyun? Kieu geura mang olehnya. Yeuh, beh dieu diukna yeuh. Aya tepikeuneun ku kuri keur yeuh tepikeuneun kuring teh penting pisan. Mangga sun mangga. Mang oleh diukna ngageser ngadeukeutan ka Bu Endah. Geus kitu mah galindeng Bu Endah nyarita deui. Ngan ayeuna mah lalaunan setengah nu ngaharewos. Ngingetkeun caritaan manehna teh beunang disebutkeun hiji Rusia. Ari mang oleh butuh duit? Ish atuh kan denang we, agan sun. Saha nu teu beryogi ku artos atuh agan ari kitu? Kuring geus ngasukeun duit pangaji 50 ribu kana amplopnya. Kalayan eta duit nu sakitu lumayan bisa keur meuli channel. Keur emang kabehanana tah keur meuli bako. Lamun emang butuh kuring masrahkeun sagemblengna. Yeuh yeuh yeuh. Teu ngaengkekeun deui harita keneh para wargi. Amplop nu diisian duit 50 ribu teh dibikeun ka Mang Oleh ku Bu Endah. Ngaso heula para wargi sadaya, ngaso heula ngaso. Sami ngabandungan ye dongeng. Harita para mitra Bu Endah tului nyarita deui. Ya mang as ula asa-asa, moga mang ya mang oleh kersa nampana. Ih, ari kersa nama kersa, mang deda butuh. Mung eta we sungun. Aduh eta teh naha naon maksanya agan masian artos ka jisim abdi teh. Tampanan we heula tampanan. Mangga, mangga sun mangga. Najan hate heran atuh para mitra sadaya. Atuh leungeunna mah ngeleper. Mang oleh teu burung daek nampanan. Ngan teu gagancangan diasupkeun kana saku bajuna. Sabab aya keneh kapanasaran najan kumaha Mang Oleh. Ngarasa yakin yen Bu Endah teh mere duit teh tangtu aya maksud mandiri di satukangeunna. Ayeuna mang kedah kumaha sabada nampi artos ti ayeu ti agan teh sun. Kajadian tadi basa emang tepung jeung eulis bari terus ngobrol sagala rupa. Muga ku emang kudu dirusiahkeun ulah dibejakeun ka sasaha bae oge komo ka salaki kuring mah.
Tak itu syaratna. Tak eta tugas emang kudu dipilampah ku emang teh. Kumaha ngarti henteu? Tanes jeung tegasna keren nyaritana Bu Endah. Nerangkeun maksud manehanana nu mandiri ka Mang Oleh. Aduh kumaha adunya. Mang Oleh kalah ka ngahuleng bangun anu ngarasa bingung pohara. Eta mah kari kumaha emang wae butuh wae ku duit nyalangsanakeun ka Hayang Kuring. Mun Mang Bunga nyidem eta Rusia, dina harti atuh ku Mang bakal dibejakeun ka salaki Kuring. Nyamereun ka dieukeun deui eta duitna. Cing geura pilih mana nu sakira nguntungkeun keur Mang. Sane soal untung rugi na sumun agan. Aduh. Mung teu tega teh upami Mang ngabohong ka juragan pamegat. Ngabohong ari keur kahadean mah yeuh asal taya ka yeuh. Taya gorengna Mang. Malah ngamun Mang nurut kana ka Hayang Kuring keur kareupna ge Kuring teh moal owal ku rejeki seutik-seutik wae mah. Tangtu baris inget ka Mang. Moalnya dina barang berena, Mang, sagemblengna, Mang baris di aku baraya. Setengah nu ngolo Bu Endah nyaritana, nu maksudna manu dimaksud sangkan Mang Oleh nurut kana kahayangna, henteu ngarasa bingung teuing. Tapi nya kitu kaayaan Mang Oleh nya ngarasa bingungeuna teh. Memang sarua beratna, sarua susahna. Nurut kumaha, teu nurut oge kumaha. Lantaran sieun kumaha onam, sieun Mang Oleh teu nurut. Kana kahayang Bu Endah, hiji kawajiban keur bimin milu ngolo. Milu ngamangaruhan ka Mang Oleh. Anu matak pok we bimin harita teh milu nyarita daria naker. Ari sangem bibi mayeuh. Taya lepatna upama Mang Oleh tumut kana kapalai agan yeuh. Sumuhun anu aya mah aya untungna nu aya mah. Margi ka payuna ge anjeunna panjang ji baris mikanya ah ka Mang Oleh. Dina hartos atuh agan teh. Moal bade owal ku rejeki. Moal bade yeuh pokona mah nya. Pokona mah moal medit lah kuna naon oge. Muarek di ieu deun teh pasti balabah cenah ka Mang Oleh teh nu aya manguntungkeun ieu teh Mang Oleh piraha ieu henteu nyangemkeun sual eta ka juragan Abdul asa teu sasah meureun kitu mah nya da dina nyangemkeuna oge ka juragan Abdul da cana kantenan kenging buruhan atuh bisa na karengolona Bi Min ka Mang Oleh nu dipalar sangkan Mang Oleh nurut. Bibirna meniluai liwe-iwe bari jeung gumeuli sagala rupa. Kawas nu ngahaja hayang kataksir ku Mang Oleh. Mang Oleh siga nu kumaha boa kaayaanana. Manehna para mitra masih keneh di keuna hatuku kabingung. Bang Baluh masih keneh ngancik dina dirina. Memang para mitra sadaya kabingung anu kacida pisan. Kabingung nu taya babandinganana hari tateh tungtungna manehna ngahuleng. Atuh para wargi Ibu Endah siga nu kumaha boa kaayaanana manehna masih Kennedy hari tateh para mitra sadaya kitu. Bu Endah jeung Bi Min pok deui ngolo-ngolo ka Mang Oleh dibarengan ku teuteupan panon maranehna seukeut naker. Bari dibibita sangkan Mang Oleh daek nurut, daek nganteur kana permaksudanana. Nya lila-lila mah para wargi sadaya teu burung oge leah hate Mang Oleh teh. Tibatan duit nu geus aya dina leungeuna kudu lapur, henteu tulus ka pamilik nya kajeun teuing nurut kana kapalaina Bu Endah. Ngaso heula para wargi anu mulia. Ngaso heula, ngaso heula, ngaso.
sadaya siga du bingung. Bu Endah jeung Bu Min pok depok deui ngolo-ngolo ka Mang Oleh. Nya lila-lila mah para wargi teh burung leah oge hate Mang Oleh teh. Tibatan duit nu geus aya dina leungeuna kudu lapur. Henteu tulus kapimiliknya kajenteng nurut kana kapalayana Bu Endah. Pamikirna teh susah ieuh teu rugi ieuh. Nu aya mah nguntungkeun kitu pamadegan Mang Oleh nyarita. Ya Mang, aduh Mang baris tumut kana kapalay agan. Mugi we agan ge marhatoskeun ka Mang su. Jadi moal rek nerangkeun ka ayan tadi Mang tepung jeung eulis ka kasalaki kuring. Moal sun moal. Mung tadi ge asal ka ayan Mang diperhatoskeun ku salira agan. Soal eta mah beres kumaha kuring we yeuh. Jeung memang kuring janji baris merhatikeun boh duitna boh dahareunana. Malah pakaian oge moal obal mere. Komo mun kahareupna mah Mang daek kemelaan ka kuring, tangtu kuring ge bakal melaan deui ka Mang. Hatur nuhun. Tah kitu we nya. Pokona mah nya ayeuna mah ceuka Bu Endah para wargi sadaya. Bu Min milu nyarita. Pan mata kreug-reug ari geus kieu mata reug-reug nya reug-reug. Atuh ka kuringna oge. Bu Min nyarengeh seuri bari teu burung milu atoh ku ayana Mang Oleh. Akhirna nurut kana kahayangna Bu Endah jeung manehna. Yeuh Mang tambahna yeuh. Bu Endah geus henteu lebar deui mari duit. Meunang harita teh para mitra sadaya. Micin duit pangaji 10.000 ka Mang Oleh. Atuh ditampanan ku Mang Oleh bari nganuhunkeun oge meunis sababaraha kali. Oh, hatur nuhun atuh agan, hatur nuhun ayeuna mah. Da panginten tos beres, Mang teh bade permios agan. Sareng saja bi nu di rorompok bilih kasil keseleun ngantosan. Bilih aya nu curigaeun dip ka Mang Popkona mah. Nya, jiga tuh nuhun nya Mang nya. Sae sawang suuna agan. Mangga dikandun. Nya jiga tuh. Hayu aduh Min. Mangga paoleh mangga. Tema Bi Min deui bari ngarenyu imut. Ret kaneng harita teh kabu Endah para mitra. Red ka Bu Endah, red ka Paoleh, hatena bener-bener atoheunana Bi Min teh. Waktosna seep. Dugi ka dieu heula para mitra anu mulia carios nyambung judulna Eulis Ani karangan Koswara dina bagian ka 43. Sapunyere Pegat Simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun.